ngojek. Aduh, Ais Kancil teh cicing dieu. Erek pan mamang maneh teh nitipkeun. Si Kancil cenah. Panguruskeun da mamang maneh ek nyaba. Ek sare di mana? Yang hiji jeung maneh atuh. Ah, embung main sorangan. Geus cenah di kamar hareup atuh. Nah tuh brek si Kancil mah leutik ieu. Hese bisa kagulai. Kagulai bisi kagulai. Gepeng gulai ku maneh mah. Etaeun heuh kade karunya mun boga duit maneh berean. Kan si Kancil teh karunya ayeuna mah da bapana nyaba mana nyaba. Jadi bibi maneh teh nitipkeun ka bapak cenah. Wayahna mi HP. Heuh atuh ke kurang mau ngajakan ulin. Heeh, ajakan ulin. Wah, Heuy, aing sekolah heula yeuh. oke sekolah. Ulah bangornya. Moal. Iya, iya, jeung jajan aja. Sing apik nya. Uang mah tara boga gede tah, 20.000. Anterkeun isan heula karunya. Itu. Aing geus telat yeuh. Cing. Ulah bangor. Oh, siap. Wah. Kesel anjir. Ayo ulang jentul. Duaan kieu siga. Gua naon maneh. Ieu teh lamun aya opatan mah jangan main kartu. Ya, daripada jenuh kieu anjing nih. Batu duaan we heula. Hah? Duaan. Moal rame atuh sia teh mah main nu kieu duaan. Geus sadaya tuh. Oke heula sugan we atuh aya batur sia teh. Sok pesimis sia mah hirupna. Ulah bangor kecil. Oh, siap. Dihareup, dihareup. Wow. Dua. Karunya dan aing ge baheula ditinggalkeun ku indung ka Arab. Aing ge cicing jeung pamak aing. Diurus ku aing si Kancil asa teu bangun. Turun di dieu we yeuh. Urang teu kuat yang modal. Geus deket ieu. Sa, udah jauh ini ieu mah. Deket. Jalan sehat. Kamu cuma dari ieu. Lama main gini leumpang sama motor. Yang mah diatur kan ieu. Ih, deket ieu sok we. Urang teu kuat yang modal. Atuh pira saeutik deui. Teu kuat yang modal. Sing ieu. Sing soleh, sing semangat belajarna. Gas. Ya, siap. Udah saeutik deui. Geus aing kudu leumpang. Anjing bagus telat yeuh. Enggak, diantarkan. Terus Ora tukang pek maca geulak. Bantuan mah mana yang dibutuhan? Selain naon? Eueuh suluh ngalah suluhnya. Main balik. Naik main bal. Oke lamun ieu jang. Arab lautnya ka balong. Mang ojek geulak. Warung sup, warung sup, warung sup. Warung sup. Hei. Ditarik iseun kieu. Kamarana umat. Warung sup. Warung sup, warung sup. Tah, cek aing ge. Yes, adieu. Yuh, jama keur usaha. Bae atuh sia teh. Nah, atuh. Ya. Arawa jalmana ge keur pangaosan, Lis. Hei, nah keur parangaosan nya. Poe ayeuna. Hah, atuh atuh aing nungguan di dia atuh lah. Heeh, sok Lis. Ya, daripada kesel. Bari nungguan itu bubar nu pangaosan, jang main kartu. Ah, ulah lah. Ji, sia mah hiburan we atuh. Ulah teu rame tiluan mah. Tuh cicing heula atuh sia mah sok pesimis sarua jeung si Bungaok. Tuh kayaknya sok aya deui. Heeh, heeh. Dagoan heula. Heeh. Hayu dulur urang hiburan. Aing jadi sangsara kieu. Tah ongko bapak aing nyaba sagala ka kota. Jadi we aing ditetap titip. Sekali seri hati jadi lega. Wayahna ulah bapernya. Da ieu mah ukur hiburan. Woi. Dak ledek. Hei, Kemana mana? Sini. Sana nyebut budak leutik ka aing. Tah, si ieu, si ieu ya, Cil. Si ieu ya. Sa, Tah, si ieu ya. Aing, saya ditojok. Jit, benar menyebutkan budak gede. Ka mana? Kadeleuna ka mana aing make setelan kieu ye. Ngerambet. Tuh aing sekolah lah. Pedah we aing mah nanya teh maneh holna ti ditu. Pan aing aya nama cicingna di uwa aing. Bapak aing keur nyaba dititipkeun aing. Hei, teuing. Nah, bapak maneh ka mana kitu, Cil? Oh, nyaba ka Arab. Hei. Ya. Daripada sekolah mah. Buat cuma main kartu. Mana aing sekolah tuh, geus terlambat. Cil, sia mah nu hayang jadi presiden gak loba. Nu hayang jadi menteri loba, cenah teh. Nu hayang jadi guru loba. Mending main kartu. Gawat. Moal moal aing sekolah. Jenuh sekolah mah. Teguh aing berpendirian jadi murid yang berbakti. Eh, bimbungan padahal mah hayangeun eta teh. Bener moal. Bener. Moal lah. Ah, asa piraku. Kesel di sekolah mah. Kayak dicarekan guru deui. Ah, gawat. Buat naik ke dia. Buru buru buru. Moal dicarekan ku si Uwa ge moal. Happy. Gawat gawat gawat. Buru. Moal moal. Aing sekolah we aing mah bisa nyarekan wa aing. Cil. Sugan we atuh maneh meunang keur aya milikna, Cil. Heeh. Eh gitu make duit. Nya make atuh lah, Cil. Beresep. Aing geus kabita euy. Nah, gitu. Ieu make duit yuk. Serius aing mah. Gawat. Tambah kesel we tuh, Cil, leletikan lah. Eueuh, aman. Dulu, mana paleun maneh keur sakola sia teh. Eh, teuing. Ya. Eh, jadi opatannya. Ngareunahkeun opatan mah tuh deuleu. Pas ya. Sok, si budak leutik heula. Koclok tah, happy. Hoki geura maneh, Cil. Oke. Pot heula tuh, Cil. Emang sabaraha pot nak? Aing makan lagi 20.000. Lah, leletikan mah, Cil, 1000-an, tambah kesel. Sok tah pot. Tah, tah pulangan 1000 tah, Nah, pulangan 1000. Lah, ieu nu aing Tah, sama pulang 4000. Pas. Pas ya. Heeh, gosok. Men, men. Potong, potong, potong. Sok, ah, dipotong. Oh, bisa motong. Oh, heuh. Nah, Geus. Gas. lanjut. Sirak ruksak teh naon dipotong mah euy. Ah, Aing ge Iya, bisa ada ngalungkeun namanya. Anjir. Geus lesang kokotna ge. Eh. Nah, tilu ieu teh. Lu geuning euy. 2.000. Dah, goceng tah. Ah. Mati. Eh, Nah, urang can pulangna tadi tah. oh, sok cokot. Sok. Cobaan yuk. Goceng tah, sok tambahan deui tadi. Eh, lah. Sok buru. Tah cokot lah pulangna tah. Pulangna tah, Cil. Siap. Sok tambah deui. Ah, Heeh. duaan yuk. Yo, situ mah eueuh kapercus. Oke. Ha. Kuang eta naonan rame. Tah, goceng deui lah, aing mah kagok. Buru tah, goceng deui. Sok, Cil. Oh, yang kawan Cil. mah. Oke, oke. Sok. Tah diwanian tah si Acil. Oh, sok. Oh, sabaraha? Ah, kieu. Aya kieu eueuh. Lah, geus eueuh kieuan eta mah geus urang menang lah. Eh, Mang. Minjem heula tuh, Mang. Sabaraha tuh nginjeumna? Budak leutik? Hah? Bere. Heuh, sabaraha sok? Gocap emang lah kagok. Sabaraha? Gocap, gocap. Bere mah Oris. Tah, gocap. Kagok meureun. Tadi eta na, empat slot deui. Ya, Urang nu menang. Nah itu si kancil siga keur main gaple euy. Buru tah. Sok, sok, sok. Sil, Anggarkeun we lah. keur naon Sil? Seribu. Biasa ieu keur iseng. Sing burik lah tong ganggu. Tah, 1000 pulangna. Kalau main keur itu cek aing. Sing atuh burik sia teh ngaganggu wae balik. Sing fokus burik. Nanti gue SMA balik ah. Sok teh bisa dipotong diharap ke gue. Nah si kancil wancik ieu encan balik ieu geus. Erek asar si kehet. Buatan eueuh ieu. Burik, Oi, henteu nempo si kancil. Pas si kancil mah di itu keur garap di pos. Anu bener sia teh. Heeh, panggih tadi jeung aing. Nah garaple sia mah pan si kancil tadi teh sakola. Pan heueuh teh ge make baju sakola wa, da keur gaple di pos. Opatan tadi teh sawahnya si Jiwong. Mang bunga ah lobaan pokona opatan. Aduh, si kehet paingan wancik ieu can balik. Paing di situ lah burik. Ojek. Rek nanya ke caci rek naonnya. Si kehet, si kancil. Mang jem dia tuh Mang, beak ieu. Aing saya tah. Oh iya ya tuh cuy ya. Gocap, Gocap. gocap. Tah, gocap. Kagok lah. Oh, atuh kudu ulah mundur. Pas, main. Siap, Bro. Bagikeun deui euy. Hot, hot, hot. Oh, heeh. Hot, 1000. sok. Ya, ngaletikan we lah. Cil. Cil, Cil. Eh, ka mana Cil? Ieu guru ya bagian. Guru. Eh, Cil. maneh mah. Bagian mana ta? Cil. Aduh, Cil. Anjing. Aduh, aduh, udah, Pak. Waduh. Iya, punyo. Lain mah lain urang. Kadieu, kadieu sia, Babang. Kadieu. Aduh, nyeri ya. Sok sia. Ku aing titah sakola bapa sia nyapekeun ka aing kecedok cicing di dieu. Sok. Isi ieu ya, Wa. Naon sia masalahna eta titah sakola ku aing kalaka. Kieu kieu kan. Ieu da raja ku si ieu ya. Huh, sia Babang. Peda naon sia budak erek sakola diajak kieu kieu Babang. Bosan cenah awas. Sia teh sing mikir atuh kehet budak sakola geus diracun ngajak judi. Dipaksa, Wa. Aris, sia lagi rongsok ku aing bejakeun ka pamajikan sia. Tah diajak ku si ieu. Aing. Apaan heueuh sia teh? Tah si bunga. Babang. Jadi kok Siapa mawana Ciwong? Lain wa. Si Jiwong tah, Wa. Bunga. Sia bunga bangke. Ku aing ditonjok sia babel teh sia teh nya. Kalau diajak judi sia babel ku aing dijabron sia gerak kunyuk teh. Iya teh. Aing rek aing deui kabeh ih. Sia anu ngajak lagi na. Yo sia. Kunyuk sia babel. Tah, Wa. Ku aing sakali-kali deui sia ngajak bangor ka si kancil sia ku aing babat sia. Teu wa. Kunyuk. Nya. Sia ngotoran lembur ulah aya perjudian bal. Lawan teu teu. Sia teh kuas lain Si Olis cetuk wa. atuh. Si Olis. Olis. Henteu abi mah. Tuh si eta tah. Sia ku sangi da rongsok lah ka judi babel sia. Sia teh kehet teh. Si Jiwong tah. Wa. Sia pedah naon budak leutik ka hayang judi. Tadi ajak ieu dipaksa. Ulah daek sia teh kehed atuh. Aing bejakeun ke bapak sia di telepon ke ayeuna. Ulah, ulah, Wa, ulah, Wa. Balik. Balik. Sia teh kehed teh. Awas sia Jiwong. Jangan sekali-kali deui sia ngajak main kartu kasih kancil sia ku aing kejet. Tah si Jiwong. Moal moal. Babal teh sianya. Nya. Balik. Heueuh wa. Pedah naon sia titah sakola. Aing Mana si bunga? Anjing. Apa bunga? Kehed teh sianya. Wa, Wa. Duit urang ku si Jiwong. Yo. Balik ini ini. Bikan kayak duit si kancil. Sok bikan, bikan, bikan. Acil pan tadi mana nginjem ke aing Eh, Acil. gas bikan sia jeung bekas sekolah sia babel. Si Acil hutang 50.000 Ya, wa. ku aing geus ulah hutang-hutangan babel, sok bikeun. Si Acil hutang. Sok bikeun cek aing teh duit jeung bekas Sia. sekolah sia diolohan Aing, Acil. teh. Sok. Ah, karugi aing. Kehet teh sia teh. Duit aing nu leungit ieu mah. Kehet sia. Babel teh Awas ku aing sia lamun ngajak judi-judi budak. Sia deui babel teh ah. Mana sekolah kalah ka main judi kehet teh ku aing. Bejakeun sia ka Pak Dedi ku aing dibawa ka barak militer. Ulah, ulah, Wa. Babel teh. Cil, isukan bayar, Cil. Goblok. Nyawa mah hutang ka aing. Aing kalah kaleungit duit ieu mah goblok, goblok. Ah, kalah karugi aing.